Handapeun Langit Kota, karya Hadi AKS. Umurna 10 tahun kira-kira. Awakna kotor, bajuna kucel, nyekel gitar geus belel. Sorana teuing ku beura, laguna teuing ku silung. Manehna kapaksa kudu pengkuh handapeun langit kota nu kebul pinuh karipuh, nandonkeun raga jeung nyawa lantaran teu aya tempat pikeun nyaluuh. Mun peuting nya angin peuting nu heman nyimutan, mun beurang nya panas beurang nu tuhu maturan. Ukur sakecelak kanyaah jeung sakencring receh nu diteangan nu sok ragrag nadampal leungeunna. 1885.